Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agifni sari'an bi'izzatillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma fassalli wa sallim wa karrim wa syarif wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ashiratihi wa zumratihi wa ahibbaihi wa liman haqqun alaina ajma'in. Allahumma min ahli silsilatihim wa furu'ihim wa dzawil huquqi alaihim ajma'in. Anna Allah ta'ala yaghfir lahum wa yarhamuhum wa yu'ali darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Ayyuhal a'izzah wal fudala alladzi lam yudhkar ismuhu takriman wa ta'ziman ilaihi. Amma ba'du, hadratul mukarram wal muhtaram, para masyayikhina, guru-guru besar, para ayahanda tercinta, para sepah, para sepuh anu sami hadir di haflah mubarakah anu mulia, wabil khusus kareng-rengan Majelis Ulama Indonesia yang sama hadir pada kesempatan kali ini, dan juga yang saya hormati Ketua Pagar Nusa sekaligus juga Kepala Desa yang sangat saya banggakan, dan juga yang sangat saya cintai, yang sangat saya hormati, yang sangat saya banggakan, para sahabat-sahabat kader muda Nahdlatul Ulama, baik dari jajaran badan semi otonom, baik dari jajaran lajnah atau lembaga, baik dari PH pengurus harian, baik dari itu tanfidiyah, syuriyah, ataupun juga khatib, dan seluruh jamaah yang sama hadir pada kesempatan kali ini, para ketua MWC Nahdlatul Ulama, para pengurus PC, wabil khusus Bapak Dewan yang sama hadir pada kesempatan kali ini, dan spesial buat para santriin wasantriat, jamaah semua yang sama hadir pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Ngomong ngarek bahasa mana ya kepohode ini ngomong ya. Oh, Sunda banyak. Di acara Muharram, alhamdulillah, berarti deketna kana bab hijrah. Mudah-mudahan dina saah mutobakoh lepas komponen apa dan seperti apa yang pas ku urang sadayana dibahas dina malam ayeuna. Oke, warga masyarakat wabil khusus kersana jenengan awal sahabat seperjuangan simkuring sakastrologi kapungkur menuju zaman masantren anu berkah wasilah anjeunna simkuring biasa hadir di haflah mubarakah anu mulia. Hijrah di acarana bab Muharraman, dan kadang-kadang palurah ngaplikasikeun makna hijrah ku urang Bandung umumna, rek kota, rek kabupaten, rek Cimahina, pokona panglobana ku daerah provinsi Jawa Barat anu jadi ibu kota ngaranna Bandung. Ngamaknaan hijrah teh tina calana jangkung, tina calana pendek jadi calana jarangkung, tina tejanggotan jadi jarang gotan, bejana hijrah teh nu model gitu. Baheulana make sarung menjadi kebanggaan, sekarang menjadi ketertinggalan. Dan ekspresi
paling banyak di Jawa Barat memaknai hijrah. Sok didongengkeunana ku sejarah-sejarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan kacek cara ngagambarkeunana sejarah Rasulullah itu dibawa kepada pemetaan konflik kekerasan. Jadi samang-samang ngadongengkeun Rasulullah nu didongengkeun teh perang, anu didongengkeun teh riweuhna, anu didongengkeun teh pedangna, anu didongengkeun teh peperanganana. Jadi dampak muasir kasih muhattab jeung si same anu ngupingna panas ceuli balik teh tina jamaah pangajian, balik teh ngageuleuhan lurah, balikna teh ngageuleuhan camat, ngageuleuhan bupati, kadituna ngageuleuhan presiden, kadituna ngageuleuhan asas Pancasila, bahkan kadituna ngageuleuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Berarti hijrahna aya dua lamun kitu mah, aya hijrah anu maqbul, aya hijrah anu mardud, yang diterima dan hijrah yang tertolak. Seharusnya sejarah Rasulullah itu dibawa kepada konsep yang positif, ngobrolkeun ekonomi, indeks harga saham gabungan, kuduna mah ngobrolkeun teh. Sabab sejarah Rasulullah mengatakan seperti itu, bahwa Rasulullah itu kerjanya adalah ekspor impor antara Mekah ke kota Suriah. Terus Kanjeng Rasul berbisnis seperti itu dan dibawa ke ranah teori kebangsaan yang baik. Dan insya Allah pada kesempatan malam hari ini urang bahaskeun sholawat singaran salamna, urang sangakeun ka junjunan alam, seorang manusia yang dengan menyebutnya menjadi berkah, yang dengan membacanya menjadi ibadah, yang dengan mengingatnya menjadi hikmah, yang dengan merinduinya menjadi syafaat. Seorang manusia yang mampu membelah bulan, seorang manusia yang selalu berjalan tertunduk, seorang manusia yang selalu batu-batu dan daun-daun bersalaman kepadanya. Salawat dan salam kita curahkan kepada seorang manusia yang apabila berjalan siang hari mega awan selalu mengikutinya. Salawat dan salam kita curahkan kepada seorang manusia yang memberi makan 20.000 manusia hanya dengan satu kurma. Salawat dan salam kita curahkan kepada seorang manusia yang dioperasi dibelah dadanya 2 kali seumur hidupnya. Seorang manusia yang berjalan malam hari setelah Isya dari Mekah sampai kota Palestina, kemudian berangkat ke langit ke-1, ke-2, ke-3 sampai ke-7 ke Sidratul Muntaha, maqam qoba qausaini au adna, yang ditempuh hanya dalam jangka waktu kurang lebih daripada 7 jam. 3/4 malam sudah kembali lagi ke kota Mekah. Habibina wa nabiyina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ashiratihi wa zumratihi wa ahibbaihi wa liman haqqun alaina ajma'in. Dan juga sadayana we nya warga masyarakatna, wabil khususna para banom-banom dari Ansor, dari Bansar yang sama hadir, santri kaum sarungan kudu bangkit puting ayeuna. Sabab sejarah Muharram adalah hijrah. Ari hijrah teh hijrah kumaha? Hijrah anu minaz zulumati ilan nur, minal juhala ilal fatanah, minal jahli ilal ilmi. Hijrah yang sesungguhnya adalah hijrah dari kebodohan menuju kepada kesolehan dan kepintaran. Kudu babarengan pinter jeung soleh mah. Pinter unggul ke soleh tukang nipu, soleh unggul ke pinter ditip. Jadi sadayana harus seimbang. Dan manusia mah beda sararua kabeh oge, jeung ucing jeung cuculut sarua, sok dahar sok istirahat.
sok capek, sok ngomong, sok cerik, sok sedih, sok sieun sarua. Nu ngabedakeun nama lain isi beuteung, nu ngabedakeun mah isi sirah. Kumargi sakitu dina ieu saah dina ieu kesempatan insyaallah al-fajir dina ieu kesempatan yang berbahagia berkaitan dengan bulan Muharram adalah kajian-kajian yang membangkitkan kepada konsep benar dalam bermanhaj. Pak Lurah, warga masyarakat sadayana, polisi aya di dieu aya, TNI aya, anu nanyakeun hiji teh sim kuring teh dokter, ari dokter aya nu tukang nyuntik. Arek nanya teh ari polisi akidah aya teu, ari dokter akidah aya teu. Nu ngomean warga masyarakat bab manhaj akidah ahlus sunnah wal jamaah aya dokterna, aya polisina nu tukang curun caramna, aya naon TNI na anu sok ditahna TNI urusan akidah aya. Eueuhnya eueuh mudah-mudahan puting ayeuna terkloning kembali menjadi manusia-manusia yang bermanfaat. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari sing terkloning kembali pada malam hari ini keluarga naon ieu teh kampung naon Cipongkor jantan warga masyarakat. Sebelum saya memulai hoyong fakta integritas dulu, perjanjian dulu bahwa kita pada malam hari ini sudah sepakat bahwa kita berakidah aliran kita adalah aliran Ahlus Sunnah wal sepakat udah sepakatkeun heula Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bangsa lain kesulitan mengaplikasikan hubbul waton minal iman. Di negara Mesir ngobrol kitu ajengan ditewak. Hubbul waton minal iman di Saudi Arabia irhabiyah ditewak. Di kota Libya menyebut hubbul waton minal iman berbahaya. Di kota Yaman menyebut hubbul waton minal iman dicurigai. Di negara Kesatuan Republik Indonesia Mbah Wahab Hasbullah mengatakan hubbul waton minal iman gagah atuda asak alfiahna amang. Jadi geus ngalaman kosorti project santri mah da aris ulama-ulama Indonesia mah mampu mengaplikasikan bahasa-bahasa mutlak menjadi bahasa muqayyad, bahasa umum menjadi bahasa khusus. Jadi jang urang Cipongkor mah ngadenge perkara anu umum teh jang santri kudu geus manggih kana kosoti prod, kudu geus ngomong kahususan. Jadi lamun ngomong man ro'a minkum munkaron nakirah keneh ku urang santri Cipongkor mah kudu geus kana maksurun wa makhsusun la yata'adda ila ghairihi, kudu lebet kana bab qasar ifrad, kudu lebet kana bab qasar cek johar makmun mah mun ngadenge man ra'a minkum munkaron ku urang dieu kudu mampu diterjemahkeun man ra'a minkum wahabiyan fal yughayyir biyadi. Wani ngomong kitu, wani urang dia ngomong kitu. Man ra'a minkum syi'atan fal yughayyir biyadi. Saha jelema urang Cipongkor nu neuleuh Wahabi, kalian harus mengangkat tangan kalian, merubah mereka, menghajar mereka secara manhaj ke ahli sunnah wal jamaah. Siap lamun aya nu ngaharamkeun muludan rek ngajar dong, awas. Sukutun anil haq syaitan akhras. Anda diam dari kebenaran, artinya ketika ada kemunkaran Anda diam,
maka sesungguhnya jenengan semua adalah syaitanun akhras. Dokter kamari aya virus corona, dokter kamari aya virus naon gitu ngaran teh hiji deui teh anakna corona teh naon? Omikron eta deket kana segon jeung jagong nu dibeulem teh geuning pletrek nu kalari kuriweuh dokter. Padahal 12 tahun kebelakang negara Kesatuan Republik Indonesia sedang mengalami virus yang nyaris tidak ada yang membendung. Virus akidah punten Bandung Barat menjadi sentral berbahaya secara akidah. Teu sadar da eueuh nu ngajelaskeun, teu sadar bahwa di daerah Kabupaten Bandung Barat akidah non Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah merangkak naik. Anu boga akidah Allah beuneutan teh, anu boga akidah Allah leungeunnan teh, anu boga akidah Allah ngajedog di kursi teh, anu boga akidah Allah beuneutan teh di Kabupaten Bandung Barat sudah sangat plus dan nyaris tidak ada singa terlahir di Kabupaten Bandung Barat. Punten gunung eueuh singaan beak moal tangkalna. Lamun gunung eueuh singaan, lamun aya tangkal jati beak moal tangkal jatina. Urang Cipongkor dibubuk beak akeh. Naon sababna gunungna kosong, tidak ada penjaga. Cipongkor kalau tidak tercipta santri Ahlus Sunnah wal Jamaah menjadi singa akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, saya tidak bisa menjamin bahwa Pongkor balik Cibuludan keneh, bahwa Pongkor beuki istighosahan keneh, bahwa Pongkor Cipongkor bisa Ratib Al-Atos keneh. Teu ngajamin. Serius bab akidah. Provinsi Jawa Barat terparah 4. 1 Depok, 2 Bekasi, nomor 3 Ban Singtari saya ngaku Ban dengitkeun ku sari berbahaya. If your country is dangerous, very very dangerous. Wallah sahih, saya tidak bisa mengharapkan ke para mahasiswa lain bahasan mahasiswa gimana bahasan santri anu mastakana geus asak 12 rat minimal jurumiah katalar di dia, minimal alfiah kudu geus ngajedog di dia. Lawan mereka ke kitab alfiah, moal bisa dilawan ku IPA, moal bisa dilawan ku IPS. Yang harus menghajar adalah ilmu mantek anu aya dina sirah para hadirin sadaya. Urang yang mengharapkan ka mahasiswa moal bisa lumata simkuring ngaji makulat wajib hukum ngayeun. Para ajengan hapunten ngaji makulat payahna, arajikeun makulat payahna mulai di ngaji makulat. Sabab makulat pemisah antara Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Syiah. Ku ngaji makulat pemisah antara Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Al-Mujassimah. Ku ngaji makulat pemisah antara Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Wahabi. Ku ngaji makulat pemisah antara Ahlus Sunnah wal Jamaah jeung Al-Imamiyah Al-Isna Asyariyah anu geus pinuh di Kabupaten Bandung Barat. Ku ngajina ilmu makulat ceuk lurah teh Kang Ajengan naon makulat teh urang bahas teh bae lieur-lieur kadinya kuting ayeuna. Ngaji makulat urang ramekeun deui. Makulat perkara anu kacabut, makulat asrah anu nyabut 10 perkara ti Gusti Allah. Caduk mungkur haram dempak, teu meunang ditoelkeun, teu meunang ditempelkeun, teu meunang disifatkeun, teu meunang dipalukeun, teu meunang diilsokkeun ka Gusti Allah Azza wa Jalla. Makulat asrah namina. Dina kitab Bijan, dina kitab Jauharut Tauhid, dina kitab As-Sanusiah, dina kitab Ummul Barohin asak ngabahas bab makulat. Di mana-mana Allah cicing dina kursi berarti Allah teh geus lebet kana makulat kayu.
Di mana-mana Allah leungeunnan berarti Allah teh ngabentuk, ari ngabentuk mah ti jelema makhluk ngaranna cadumu kurang haram dempak Allah kakeunaan ku hukum tajsim sabab Allah mah teu meunang kasifatan ku opat perkara jirim, jisim, johar parod, johar latif teu meunang asup kadinyana mata asupkeun Gusti Allah mah kana non makulat asyrah da makulat asyrah mah kabeh jelebet ka jelema warnaan di luhur di handap di hareup amaman wa waraan wa fawqan wa tahtan yaminan wa shimalan jisman wa ardan wa ainan kulluha mina makhluqat semuanya dina sifat makhluk ayeuna aya RCTI rombongan celana tinggi nu ngajabreg parlobana di Kabupaten Bandung Barat anu ajengan NU lolobana molor jeung ngajaradog. Saya sebagai ketua generasi muda Nahdlatul Ulama Jawa Barat akan dimintai pertanggungjawaban. Siap jadi ketua di Jawa Barat, apa tanggung jawab Anda? Selamat ke akidah di Jawa Barat. Aing teh meureun ari teu di panggung ngabahas bab akidah acan meureun aing teh digusur kana neraka. Naudzubillah tsumma naudzubillah min. Ngaji makulat. Mama Gentur, Mama Syatibi Al-Genturi ngarang kitab namina Al-Yaqutah bi syarhi Maqulatil Asyrah. Mama Gentur, Allahu yarham, semoga Allah memberikan rahmat dan maghfirah kepada beliau. Ngarang makulah kinayah goyang labdiahna Mama Gentur teh marentah ka urang sadayana, nitah ka urang sadayana. Wahai warga Jawa Barat, maneh tong kaluar dina akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau saya dan generasi pemuda dan pemudi can eungeuh bab akidah. Mau siapa yang akan mencambuk, memecut kalian motorisasi agar mempertahankan manhaj Ahlussunnah wal Jamaah? Usaha mata ngajina sing balalenger hijrah yang sesungguhnya lain hijrah seperti yang mereka gambarkan. Hijrah teh kembali ka ulama. Kadang ada jangan masuk pada politik identitas. Iya jelema awam sok kataripu. Lamun aya nanya ya, mending ajengan mending nabi. Nya lieur ke pertanyaan. Lieur ke barudak sakola geuning guru nate geuning guru anti NKRI teh geuning anu ngaharamkeun kana ngahormat bendera teh geuning nu ngaharamkeun kana tihang bendera da cina nyium bendera teh sarajem naon musyrik eta teh murtad kaluar tina Islam ngajina teu angeus ngajina kurang jauh si eta mah da ngajina lewat Google di internet teh pan si jangkar kehetna kuduna kumaha atuh nya geuning ditanya barudak sakola mending hukum Islam mending hukum Al-Qur'an mending Pancasila hayo sia ripuh teu mending surga mending neraka nya heueuh atuh pertanyaan nu model kitu dipertanyakeun teu ngaji ilmu munadzarah teu meunang soal model kitu teu meunang nanyakeun model kitu lamun nanyakeun model kitu lebet kana mu'aradhah. Cek dina ilmu munadzarah pan ngaji ilmu munadzarah teh tilu perkara mamnu'ah mu'aradhah man fudoh mamnu'ah talabud dalil mu'aradhah ngasongkeun dalil man fudoh ngabatalkeun dalil naon surahanana ana atlubu minka dalilu yadullu ala sihhati da'wah fa in kana indaka dalilu yadullu ala sihhati da'wah fa ana usalimu wa illa pala waladiyahna kudu angeus geus beres waladiyahna ngajina sing dibenerkeun cara debat dengan mereka yang sehat dan benar sabab teu bisa diajak gelut. Ia mah bisa diajakan dulu, tapi harus siap secara ilmiah melawan mereka. Sehingga dengan adanya bulan Muharram tahun baru ini, anu geus hegae santri lamun can marelek keneh bab akidah wayahna maneh lalaki androkan, wayahna maneh kudu dilipenan. Naon sababna geus darurat. Moal apal urang darurat ada urang teu apal riweuhna padahal mah sangat pisan riweuhna. Jadi dengan adanya bulan Muharram yang sesungguhnya apa itu? Kita hubbul waton minal iman, cinta tanah air bagian daripada iman. Ku Abdullah Abbas Buntet dari Cirebon mengatakan lebih spesifik lagi, hubbul Indonesia ibadah. Cinta Indonesia teh
ibadah. Bangga kita punya bangsa negara kesatuan Republik Indonesia. Ketika mereka barudak santri, mereka punya Spiderman, mereka punya Superman, mereka punya Spiderman, tong melang tong hariwang, urang boka hijib asakron. Ketika mereka punya cerita Romeo dan Juliet, tenang amang ece santriin wasantriat, kita punya Quratul Uyun dan Fathul Izar. Kalem. Ketika mereka punya hulak, kita punya Gajah Mada. Ketika mereka punya dongeng percintaan, kita punya Hijib Maghribi. Ketika mereka punya sebuah bangsa yang besar bernama Amerika, tong melantang hariwang, kita punya Nahdlatul Ulama dan Pagar Nusa. Ketika mereka punya orang Amerika punya penyanyi namanya Aliyah, tong melang, kita punya kitab Nadoman al Iya qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Aduh pedo kawin teh kemak kumaharna ku Alfiyah gagah. Aku nikahkan engkau dengan putri tercintaku dengan mas kawin Alfiyah Tilubet. Dibayar kontan. Qala Muhammadun huwa bimaliki amadu rabbi la khaira maliki musalliyan alihil wa astai sah kawin sangat kawin ku Alfiyah sah ulah waka kalalawin can katala Alfiyah mah tong waka harayang nikah mun can katalar aduh ngorolong ku samsia capetan ku wala dia jemprin sia. Masya Allah tabarakallah. Hadirin rahimakumullah, hijrah yang sesungguhnya, hijrah anu benar-benar hijrah adalah orang-orang yang kembali kepada ulama. Lain kembali kepada ulama sebenarnya mah, tapi kembali kepada habibina wa nabiyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena bersanad itu adalah sebuah kewajiban. Sanadlah sebuah kewajiban, maka dengan adanya bab muharaman ini jenengan harus segera hijrah dari perkara yang diam. Jenengan harus sudah mulai bangkit ngalaraji deui kade ngalarajina sing balaneunna bisi salah neangan guruna. Neangan guru teh nu ngabedakeun mah kudu neangan guruna guru anu ahli sunnah wal jamaah, bisi rada hese teangan we ulama NU. Kumaha aya ngacek ulama NU jeung ulama non NU gampang ajengan biasa teh doa isol lamun teu bisa Allahumma ausil wa balligh sawab wa qara'nahu min kalamikal aziz wa bin shalawati ala nabi hadiyatan wa salatan wa rahmatan wa qadma wa biya ila jatil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ila jatil musyrik teu bisa eta lain ajengan kitu we geus eta mah minimal kudu katalar heula doa isol dinimal hijrah yang sesungguhnya. Lain hijrah teh asana getol ka pangajian jadi eureun pangajian ganti welikoan. Tuh bahaya, pisan bahaya. Ya Allah tabarakallah, tadi saya mendengar dan ikut membaca Rotib Al-Attas, subhanallah, pas maca dina law anzalna wayahna tarangna kudu dicekelan eta teh ijazahna memang sapertoskeun kitu. Jadi kenalikan nyebut law anzalna teh ka dieu panangan teh law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah tikun dina ieu panangan teh tong gagabah Rotib Al-Attas yang jelema anu kurang pati laku bacakeun Rotib Al-Attas bakal teleh lakuna. Jang santri anu tepat nu rada hese tatalaranana
anu rada hese dina bab loading dina bab pangajianana bacakeun Ratib Al-Atos maka sok digampilkeun ku Allah babacaanana jeung kacerdasanana bakal dilungsur langsarkeun ngan Ratib Al-Atos mah pisah lamun ngaji lamun hadiahna teu dibarengan ku Syekh Ali Al-Baros wa usulihim wa furuihim. Syekh Ali Al-Baros teh santrina anu paling dikacinta ku Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ratib Al-Atos kabukana 100 tahun setelah wafatnya beliau baru terbuka karomahna Ratib Al-Atos. Matak bacakeun ku urang ya latifan bil khalqi ya aliman bil khalqi ya khabiran bil khalqi utub bina ya latif ya alim ya khabir ya latif lam yazal utub bina biman nazal innaka latif lam tazal utub bina wal muslimin. Gagah eta. Ya Allah tabarakallah pan urang mah karek nepi kana bab pangajian anu handap keneh we urang mah segitu juga sudah uyuhan karek nepi kana al kalamu ari ngaran kalam huwa eta ari kalam alabdu eta lafaz dan nu gagah malain kitu mah ngaji mah al kalamu utawi cinta iku huwa utawi cinta iku al lafzu ucapan. Jadi lamun cinta ngomong sia teh ngom al lafdu kudu ngom ieu mah kalaka pingsan ceurik pingsan lain kitu omongkeun mang kitu awewe I love you gitu omongkeun amang lamun bogoh ka awewe omongkeun eteh aku cinta padamu. Lamun teu wani ngomong kitu kinayahan ketika bulan sudah tidak bersinar lagi dan matahari sudah tidak bersinar dengan cerah lagi itu bertanda bahwa cintaku mengalahkan sinarnya matahari itu sendiri. Waduh gagah ngomong gitu. Santi harus lebih mampu paseh ngajelaskeun al kalamu ari Pancasila kudu geus bisa ngomong gitu atuh. Bahwa ketika kita mendengar sebuah bahasa negara kesatuan Republik Indonesia adalah media utama untuk menuju pada hadrat kudsiyah Allah Azza wa Jalla. Bangga kepada bangsa berarti bangga kepada pendiri bangsa, bangga kepada pendiri bangsa berarti bangga kepada para alim ulama. Kita punya ulama-ulama besar, kita punya ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah yang besar. Saya mendengar di Cipongkor ini kader-kader NU-nya sudah besar, cuman tinggal ada kaderisasi, tinggal aya kaderisasi kudu daek ngalogat deui, kudu daek ngaraji deui supados kuat karena bab kajamiahanana percanten di dieu jamaahna mah ngan anu hese teh dijamiahkeun. masyaallah tabarakallah. Saya harus segera melaporkan ke ketua PW Pagar Nusa bahwa Pagar Nusa Cipongkor mah ketua Pagar Nusa na oge Bapak Lurah hidup. Waduh gagah. Iya loba tukang silatnya sudah di dieu mah lobanya. Masya Allah tabarakallah. Masa setelah jenengan menjadi Pagar Nusa tidak mampu menghajar kaum Tuhan bertangan di Bandung Barat ini sudah cukup besar. Saya berharap ada kaderisasi dakwah ke depan jenengan menjadi singa ahlu sunnah wal jamaah. Sing lahirah di Cipongkor amin ya Allah ya Rabbal. Teu kudu loba-loba teuing ceuk Soekarno oge berikan kami 10 orang tua akan kucabut semeru dari akarnya, berikan aku 9 pemuda akan kugoncangkan dunia. Piraku atuh urang berikan saya 9 Pagar Nusa akan ku NU-kan Jawa Barat. Waduh keren eta. Waduh. Siap Pak Lurah siap. Badak kenyaranana. Lamun Pak Lurah salah taroskeun,
panulah di mana cicingnya cek Gusti Allah cicingnya di Jamiatul Akbar Nahdlatul Ulama saat di mana datangnya di karsa ajengan saat ajengan awal dipanggil ku Allah di hadapan Allah anjeun kudu bertanggung jawab ditalas duka abdi geus di piwarang pun guru bakal dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Anda mengatakan ini? Anda harus bertanggung jawab. Saya juga nggak tahu, yang tahu mungkin guru saya. Dipanggil gurunya dipanggil oleh gurunya dipanggil lagi Gusti Allah Subhanahu wa taala kelak akan berakhir di habibina wa nabiyina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bisa idopatkeun bisa naon namanya teh bisa tanggung jawabkeun nu matak al isnadu minadin ari ngarande nasab kailmuan bagian tina agama. Jadi lamun aya jelema ngobrolkeun agama teu boga sanad kailmuan teu lain ladang masantren lain ladang ngaji lain ladang budug kanyut eta teh lain ustad nu kitu mah ajelengan nu kitu mah ustad dasarna jadi ajengan mah mufrad kulli ulah tunggul dipacul catang dirumpak bim salabim abrakadabra jadi ajengan teu meunang kudu ngalaman heula jadi sabab innamal ilmu bitta'allumi ari ilmu mah kudu ngaladang ngaji laisa bin nasabi lain ku bab nasab jeung turunan darah tapi kudu ku ngaji jadi urang kudu ngalaman ngaji heula al isnadu minadin dina kitab syarah sahih Muslim muqaddimah awal qala al imam Ibnu Mubarak kaunggalkeun al isnadu minadin ari sanad kailmuan bagian tina agama lamun aya jelema ngobrolkeun agama teu boga sanad kailmuan eta jelema teh henteu keur ngobrolkeun agama najan aur-auran tina bibirna ngobrolkeun agama lain ahli agama titik sakeudeui toronton. Nah maka model kitu sumuhun pan mubtada jeung khobar teh eta keneh khobar teh kudu jadi mubtada hukumna bisa jadi khobar bisa jadi mubtada cek ilmu mantek pokok dia syartiyah muttasilah nu kitu teh. Naon sababna kullu ma yasduqu alaihi isnad yasduqu alaihi din wa kullu ma yasduqu alaihi din yasduqu alaihi isnad. Di mana-mana manggihan sanad kailmuan bakal manggihan ilmu bakal manggihan agama. Di mana-mana jelema manggihan agama kudu manggihan sanad kailmuan dan sanad kailmuan mah kudu dipertanggungjawabkan. Pirak waya ustad di mana mang ngaji teh cek Gusti Allah teh abdi saha guru maneh cek Gusti Allah teh di mana-mana masantrena abdi mah otodidak Gusti abdi mah baheula guru abdi mah al-alim al-alamah al-gogoliyah wa internetiyah dirasahan rek bertanggung jawab model kitu pan urang mah moal dasar di keilmuan guru-guru di Cipongkor di dieu mah sadayana beraliran ahlus sunnah wal jamaah hiji-hijina akidah anu sampai ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kersa ajengan guru-guru urang di dieu anu berada di ahlus sunnah wal jamaah sadayana lamun aya kasalahan anu bertanggung jawab guruna lamun di dieu bade nyanak guruna ka mana nyanakna seseueurna kagentur seueur kagentur namanya rata-rata kagentur di Jawa Barat mah rata-rata mun kagentur engke mama gentur nu bertanggung jawab di hadapan Allah. Ketika mama gentur itu lepat, mama gentur akan ngalihkeun pertanggungjawabkan kepada gurunya, maka gurunya mama gentur akan bertanggung jawab. Saha mama Sujai Kudang Tasikmalaya, mama Sujai Kudang Tasikmalaya akan bertanggung jawab nanti perkataan-perkataan urang. Lamun lepas keneh mama Sujai Kudang Tasikmalaya akan melemparkan kepada gurunya, maka gurunya mama Sujai Kudang Tasikmalaya akan bertanggung jawab bernama Syekh Hasan Mustafa Bandung. Syekh Hasan Mustafa Bandung nanti kalau belepotan bisa ke apal dalilna ngabelaan palurah da asup NU gara-gara nama palurah asup NU berarti lamun asup NU berarti salah satu menjadi sadri Hadratus Syekh Asy'ari. Kalau ada kesalahan dalam berorganisasi, kalau kesalahan dalam beribadah, yang bertanggung jawab adalah gurunya Hadratus Syekh Asy'ari. Beliau akan bertanggung jawab ketika Hadratus Syekh Asy'ari tidak mampu bertanggung jawab akan diserahkan kepada gurunya beliau yang bernama Syekhuna Wali Bangkalan. Syekhuna Wali Bangkalan tidak mampu diserahkan kepada gurunya Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani dipertanggungjawabkan kepada gurunya Zaini Dahlan Syafi'i. Imam Zaini Dahlan Syafi'i dapat guru ijazah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dari gurunya tercinta bernama Zainuddin Al-Malibari. Zainuddin Al-Malibari dapat ijazah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaahnya dari Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami terijazahi
akidah Ahlussunnah wal Jamaahnya oleh Imam Zakaria Ansori. Imam Zakaria Ansori terijazahi akidah Ahlussunnah wal Jamaahnya oleh gurunya beliau bernama Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani berguru kepada akidah Ahlussunnah wal Jamaahnya kepada Imam Al-Iraqi. Imam Al-Iraqi dipertanggungjawabkan akidah Ahlussunnah wal Jamaahnya kepada Imam At-Tauddin Al-Athari. Imam At-Tauddin Al-Athari tertanggung-jawabi oleh gurunya beliau Al-Imam Abi Zakaria Muhyiddin Syaraf An-Nawawi. Imam Nawawi akan mempertanggungjawabkan kepada gurunya yang bernama Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali pun selanjutnya akan mempertanggungjawabkan kepada Imam Muhammad bin Yahya. Imam Muhammad bin Yahya akan mempertanggungjawabkan kepada gurunya beliau bernama Imam Abdul Hamid Muhammad bin Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali kalau keliru akan mempertanggungjawabkan kepada gurunya beliau bernama Imamul Haramain. Imam Haramain apabila keliru akan mempertanggungjawabkan kepada gurunya beliau Al-Imam Abdullah Al-Jaini. Imam Abdullah Al-Jaini terijazahi akidah Ahlussunnah wal Jamaahnya oleh gurunya beliau bernama Imam Abu Bakar Al-Bakilan. Abu Bakar Al-Bakilan dipertanggungjawabkan kepada Imam Al-Maruzi. Imam Al-Maruzi akidah Ahlussunnah wal Jamaahnya di Imam Al-Ambati. Imam Al-Ambati terijazahi oleh gurunya beliau bernama Imam Ibnu Suraij. Imam Ibnu Suraij terijazahi oleh Imam Al-Maruzi. Imam Al-Maruzi terijazahi oleh gurunya beliau bernama Imam Al-Buzani. Imam Al-Buzani akidah Ahlussunnah wal Jamaahna sorogan ka Imam Abi Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i baheulana sorogan anu jadi guruna manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaahna bernama Al-Imam Malik bin Anas bin Malik. Imam Abu Sufyan Imam Al-Uyainah. Imam Abu Sufyan bertanggung jawab kepada gurunya beliau Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas kepada Imam Nafi' Tabe. Imam Nafi' Tabe diurukan langsung akidah Ahlussunnah wal Jamaahna ku Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar diurukan langsung ku Sayyidina Umar. Sayyidina Umar diurukan akidah Ahlussunnah wal Jamaahna ku Habibina wa Nabiyina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aing teh ngobrolkeun ajengan, ngobrolkeun palurah, ditanggung jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarana asup kepada sebuah lambang yang berorganisasikan besar dunia. Di tengahnya ada bintang bertebaran 9 dengan tambang yang tidak terikat dengan sempurna, bertebaran bintang 9 dan membentang tulisan Jamiatul Akbar Nahdlatul Ulama. Bertanggung jawab, solid sanadna sampai kepada Rasulullah. Lamun Anda bisa mempertanggungjawabkan akidah sesorangan, mangga hegan. Abi bakal aman, anak incu urang bakal selamat dina akidah Wahabi, bakal selamat dina Syiah, hektok NU-NU. Silahkan monggo. Ngan lamun sakira-kira Anda jadi NU, anak urang teu dijamin bakal jeung teuna di Wahabi, di Syiah, maka asup ka NU cepuing lebet kana usul fikih mimbabi malayatibul wajib illa bi NU fahuwa wajibun. Berat jadi NU teh, maka lamun sabisa-bisa mungkin urang sanadkeun keagamaan urang ka jalmi-jalmi anu istiqomah kasaha kaburu urang. Lamun simkuring di Rama simkuring di Mama Sujai Ciharasas, Mama Sujai Ciharasas di Mama Gentur kadituna bereng. Masya Allah tabarakallah. Sanad al-isnadu minadin, ari sanad teh bagian tina agama. Jadi urang anu keur ngalalobong geus pas, alhamdulillah sanadna geus beunang. Keun bae teu pati begug ngaji mah heulaanan, tinggal dipelet ke dipelet. Ilmu ngajina kudu dipelet ku urang. Ini adalah hakikat daripada hijrah sesungguhnya. Hijrah naon? Pemahaman akidah Ahlussunnah wal Jamaah nak kudu ningkat. Jadi lain kieu hijrah teh tina goreng jadi alus, lain eta sebetulna mah lamun rek nyana kana sejarah mah. Lamun tina goreng kanu alus berarti Kanjeng Rasul keur di Mekah goreng, di Madinah alus gitu meureun. Dan hijrah teh di Mekah ke Madinah, Mekah sudah baik menuju kepada jauh yang lebih baik, itu maksudnya mah. Jadi anu katalar juruminya muharram ayeuna kudu katalar tah kitu anu can ngobong tahun ayeuna kudu ngob. Tah kitu anu baheula can jadi santri wayana tahun ayeuna kudu jadi. Itulah hijrah yang sesungguhnya.
baheula mah kana ahli sunnah wal jamaah teh can pati ngeuh, baheula mah kana bab wahabi teh can pati ngeuh. Saya berharap jenengan para pemuda, para pemudi, saya berharap sekali lagi jenengan harus memahami akidah ahli sunnah wal jamaah dengan benar. Anak incu urang jagaan, tetangga urang jagaan. Allahu Akbar. Lamun jelema santri belek bisa dipinterkeun, tapi lamun seorang warga masyarakat geus jadi RCTI rombongan celana tinggi, saha nu bisa ngubaran cung? Palurah bisa ngubaran moal, masyarakat geus jadi Wahabi, anti rajaban, anti muludan. Bapak polisi bisaeun, moal dokter bisaeun, moal ajengan oge streseun. Hese naon sababna ajengan oge geus dikafir-kafir. Jawa Barat ini berbahaya. Kalau ada yang mengatakan bahwa teroris sekarang tidak ada, bohong. Saya punya data. Punten, lamun ti NU karena teroris rada jauh. Ngan lamun ti RCTI rombongan celana tinggi karena teroris sakai kuku deui jadi teroris babari kadeu. Jadi lamun geus asup Wahabi mah membenci Indonesia teh sakecelat deui. Ngan lamun tina NU mah rada hese heg banser sina bom bunuh diri. Laikeun moal banser tu aya presiden paehan wanieun moal boro-boro mayahan eta mayahan Yahudi oge teu nangtung malam Jumat. Hese marukan teh kumaha? Ya Allah, hese Masya Allah tabarakallah. Numata Muharram hijrah yang sesungguhnya. Kenapa hijrah? Tidak lahirnya Rasulullah, hari lahirna Kanjeng Rasul maulid ngaranna, hari wafatna Kanjeng Rasul mah hawa nganina upami hijrahna Kanjeng Rasul mah Muharram, hijrah yang sesungguhnya. Saya berharap di mana-mana simkuring dakwah, saya ingin di Jawa Barat ini minimal putri, biar semuanya tidak hegae ngan saurang we jadi mubalig singa ahli sunnah wal jamaah baturan aing. Naon sababna? Saya sudah banyak screenshot WA yang berdatangan. Aduh, lamun ningali kana eta geus teu hayang dakwah teh. Mereka sudah mengatakan mungkin can ngalobaan siga uwingna. Naon sababna? Di panggung ngabahas bab akidah menyerang Wahabi di Jawa Barat ieu resiko besar, khususnya di Bandung. Bahkan saya di Cianjur Selatan membahas bab Wahabi, saya diturunkan dari panggung. Sedih. Mata simkuring nyala di dieu mayoritas naon? Mayoritas akidah Ahlussunnah wal Jamaah anu boga akidah Allah wujud tidak bako mukhalafatul hawa. Alhamdulillah, lamun cicing wae dia lamun ayat tamu akidah anyar bahaya bisa segala kieu. Saya minta diturunkan cek urang, iya saya tamu sebagai seorang mubalig, saya tamu ngan lamun ngomongkeun akidah aing pribumi di Jawa Barat sia ngajak urang dieu ngomongkeun haram rajaban, haram muludan, ngaku urang Cipongkor sia tamu jadi Cipongkor. Sepakat aya urang Sukabumi sarua ngajina Allah wujud tidak bako, sarua ngajina Allah mawjudun bila makan wa huwal an alama alaihilkan, sarua ngaji kitab Kijan, sarua ngaji kitab Safinatul Najah, sarua ngaji kitab Jurumiyah, sarua ngaji kitab Aqidatul Awam, sarua ngaji kitab Umul Barohin, sarua ngaji kitab I'anatul Talibin, sarua ngaji Fathul Muin, sarua ngaji Qurratul Uyun, sarua ngaji Fathul Izar, sarua maka itu adalah pribumi di Jawa Barat. Sawangsulna urang Jawa Barat RCTI rombongan celana tinggi mengharamkan rajaban, muludan haram bagi mereka asal di kota kita. Semangat. Siga galak urang demi Allah pangbageurna ulin teh. Siga galak. Naon sababna? Saya cinta negara kesatuan Republik Indonesia. Palurah dengekeun, Pak Bupati dengekeun, lamun aya nu mincak Pancasila, saya beserta generasi muda NU Jawa Barat dan Pagar Nusa, Banser, Ansor, NU siap membela sampai mati Pancasila.
kegagabah Pancasila teh lain menang Soekarno cek saha. Sumuhun menang nasionalis agamis betul, tetapi disanggakeun ka Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari punten mama Pancasila tos rengse menawi leres aya tambihan aya kirangan ditingali ku Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari ke heula urang istikharohan heula 7 poe 7 peuting setiap salat hajat macakeun rakaat kahiji 40 kali surat Al-Kahfi. Lain gagabah nyin Pancasila teh lain madein Amerika, Pancasila lain madein kafirin. Pancasila adalah bagian daripada konstitusi langit dan informasi langit melalui tangan mulia dan istikharah mulia muassis akbar Jamiyah NU Nahdlatul Ulama Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari memutuskan bahwa Pancasila adalah bagian daripada Negara Kesatuan Republik Indonesia titik sagede toronton. Yang merubah Pancasila siap menghadapi NU, siap menghadapi Nahdlatul Ulama sampai mati. Gitu atuh wani ngomong gitu. Can jadi kader masih can di militan, jadi di militan mah jadi NU itu bisa gitu. Aya nama masih kena gede kena kasieun, sieuna badag ari kanyut leutik selain. Karena apa? Asli loh ibu bapak banyak kok. Sekarang belum beres. Saya di Kecamatan Sukaresmi di Cipanas, Cianjur. Ada kasus anak sekolah di sekolah Ma'had Quran di Sukaresmi. Kemudian setelah 3 tahun pulang ke rumah, ari balik ka imah, bapana teh keur yasinan dicaram, bapana keur salat, bapak salat malain kitu, salat anu sesuai sunnah, salat anu sesuai Rasulullah cenah. Padahal malain sesuai Rasulullah, sesuai si eta, sesuai sunnah, curung caram ka inuna keur maca yasin, dirawel yasinana dibebeutkeun. Mama teu meunang yasinan, eta mah kalakuan Abu Jahal. Ari Abu Jahal aya riwayatna pernah maca yasin. Oh bener teu? Sugan Abu Jahal maca yasinan aya teu? Firaun sugan aya yasinan aya teu? Eta anakna balik di pasantren, mak teu meunang kitu kafir, mak teu meunang kitu kafir, mak kudu kieu, mak ulah kitu, bapak kudu kieu, ulah kitu, kitu mah murtad, ieu mah musyrik, itu mah bidah, ieu mah kufur, ieu mah neraka, ieu mah jahanam, ieu mah indungna stres, di kafir-kafir. Maksudnya mah santren teh sina bageun, balik ka imah kunut eueuh, tahlilan, rajaban, muludan, sholawatan, marhabaan, Allah kabeh dicabut di eta sekolah menuntut 7 juta, apunten 8 juta menuntut, sabab budakna dicabut, eta indungna kalak dicicil dimayar 8 juta kuluna teh ulah mayar. Laporan kasim kuringna ada terakhir informasinya henteu bae ditu lamun ti awal mah ngabejaan. Harusnya kalau ada korban seperti itu sebut anak ibu adalah korban, kunaon anak aing jadi kieu, tuntut eta pasantren 8 miliar gitu erek oge. Lain kita mayar ka sakola jeung ke pasantren model gitu. Ini korban sudah bergentayangan dan bergeletakan di Bandung Barat. Haruskah saya ceritakan satu-satu korban masyarakat gara-gara salah ngasakolakeun, gara-gara salah ngadidik, gara-gara salah ngasukeun ka pasantren, gara-gara teu ngaji, gara-gara teu berada di Jamiatul Akbar Nahdlatul Ulama, gara-gara teu nyekapagil akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Indungna tadi nama impian mun maot teh hayang dibacakeun yasin. Mun maot urang teh maot, anak urang teh di luhur kuburan maca yasin jang urang. Allah ari pek teh kalakang kafir-kafir kana yasinan, ngabidah-bidah kana muludan. Innalillahi wa inna ilaihi. Kita sudah waktunya melawan dan menyerang. Sekali lagi kita sudah waktunya menghajar melawan mereka semua. Maka dengan adanya bulan Muharram hijrah kali ini, saya berharap pada malam hari ini terlahir singa Ahlussunnah wal Jamaah dari Cipongkor ini, amin. Anu mubaligna di sapetan tingkatkeun man
sing gagah alfiahna, sing hebat bab idopatna, nunang talin idop pautan dina, paralelkeun jeung kitab samsiahna, dururiyah mutlaqah, daimah mutlaqah, urfiyah amah, urfiyah khosoh, wujudiyah ladaimah, waqfiyah muntasyirah, mumkinah khosoh, paralelkeun jeung johar maknuna, bab ilmu majazna, sing ngahartikeun kana bab tasbihna, sing bener bab kinayahna, sing bener bab khosoh ifradna, sing bener dina bab iltifatna, sing bener dina bab badena, sing bener dina bab munadzarahna, berebetkeun pasekeun lisana, siapkeun akidah ahli sunnah wal jamaahna, ngarahkeun ngabahas anu geus bisa ngaji wayahna bab akidah diprioritaskan, bagian daripada hijrah yang sesungguhnya, bagian daripada hijrah yang sebenarnya. Sabab TSM terstruktur masif, terstruktur dan sangat masif berbahaya untuk daerah Jawa Barat ini. Ari panjang mah panjang cariosan, mudah-mudahan dengan adanya hikmah bulan Muharram kali ini, anak-anak santri yang sedang ngaji semakin giat ngajina, anu sakarola sing rajin-rajin sakolana, anu kuliah sing baler kuliahna, kelak kalian semua generasi harapan bangsa, generasi ahlu sunnah wal jamaah, wasiatkeun ibu bapak akidah ahlu sunnah wal jamaah, wayahna anu dilaluar, anu gawe dilaluar kade bab akidahna, pepeujeuh geus di mana-mana jurig nyiriwuri setan gentayangan, bab akidah non ahlu sunnah wal jamaah geus ngalobaan. Bandung dua penyakitna, hiji wahabi, kadua syiah, syiah na loba, wahabi na oge loba, baiat loba, Islam hakok oge loba, Islam keputihan aya di Bandung, aya Islam teh cukup kuniat aya, pirakurang akidah ahlussunnah wal jamaah can siap-siap keneh wae, can siap menghajar secara ilmiah mereka, pepeujeuh wasiatkeun umumkeun bahwa urang hijrah hari ini adalah melek bab akidah, hijrah kali ini adalah melek bab kemanhajan. Demikian para hadirin yang dirahmati Allah, yang sangat kami hormati, yang sangat kami banggakan. Ke depan kita semua dan insya Allah dari generasi muda Nahdlatul Ulama Jawa Barat, saya akan mengadakan kaderisasi dakwah muda, artinya anak-anak muda anu geus kompeten dakwah erek diajarkeun ahli sunnah wal jamaah. Di mana-mana aya nu ngabahas bab burudan, ieu dalilna. Mun aya ngabahas bab rajaban, naon bab tahlilan, ieu dalilna. Di mana aya nu ngomongkeun Allah ucang-ucang angge di aras, ieu dalilna. Di mana-mana Allah aya nu ngobrolkeun bahwa Allah teh beungutan, ieu dalilna. Di mana-mana aya aliran kitu kumaha cara nyerangna, di mana-mana aya aliran kieu kumaha cara menghadapina, bagaimana solusinya sedang digodok. Mudah-mudahan nanti ada beberapa perwakilan dari Cipongkor ini yang mewakili beberapa santri mengirimkan menjadi seorang mubalik ahli sunnah wal aing pura kamana-mana asa eueuh baturna nu ngora ngabahas bab akidah ahli sunnah wal jamaah, lolobana teh nu dibahas teh bab nyan jeung anu dibahas dengan bab politik. Ya Allah tabarakallah, hayang terlahir menjadi mubalik ahli sunnah wal jamaah, dan cukup ngomong hungkul kudu diajarkeun. Insyaallah kirang rampung kaderisasi sekitar 2 minggu. Jadi 2 minggu teh dipake unggal poe teh latihan dakwah, ngalancarkeun bibir, balelol ngomong, anu balelol pan aya jelema teh nu balelol pan ngomong teh nu hese ngaheujeun ngomong teh gini, mang bade mana ayeuna heuseun ngomong teh nya. Aya di ubaran tidak begitu anu teori di ubaran terus we dalam 1 minggu kaderisasi digemreng sirahna ku KNU-an, ku ahli sunnah wal jamaahan, kitabna Irsyadus Syari, kitabna Mafahim Yajibu an Tusahhah, kitabna Risalah ahli sunnah wal jamaah dan sebagainya diwewelan kaluar teh engke dongkap di kadieu kudu geus jadi singa ulah jadi jelema keneh nu balik teh rada manyun ayeuna mah. Baheula para hadirin anu dihormati ku Gusti, anu dihormati ku Kuring, dimuliakeun ku Gusti. Alhamdulillah sim kuring parantos tiasa cumarios.
lain gitu deui kelak golokun sautik hujunkeun kudu pas ngomongna untuk melawan mereka-mereka yang beratasnamakan pondok pesantren tetapi lain pondok pesantren yang mengatasnamakan ma'had Quran. Ieu dengekeun uing mah da geus wani geus sagok boronyong kapalang Caremang untuk Jawa Barat geus loba teuing. Geus loba teuing jadi kalabat kana kuliun majmu kuloba teuing. Aya eta dina hungkeu ngan lolobana. Maka saya putuskan ma'had tahfidz Quran di Jawa Barat sakali deui. Ma'had tahfidz Quran di Jawa Barat bahaya, sesat, menyesatkan. Sakali deui ma'had tahfidz Quran di Jawa Barat mayoritas sesat, menyesatkan. Berat aing ngomong ieu. Makanya di golongan Ahlussunnah wal Jamaah buka pesantren Quran, buka pesantren tahfidz Quran. Sabab pesantren tahfidz Quran sudah milik rombongan celana tinggi. Sabab pemilik tahfidz Quran hari ini sudah milik mereka-mereka yang berakidah Allah ngajedog di aras. Kade kudu beunang ku urang pongkor wayahna harus tercipta titik aing mah mubalik budak golongan Ahlussunnah wal Jamaah penting ayeuna ila hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Allahumma ja'alna asadan min usuli ahli sunnati wal jamaah bi barakati hadhihi lailah al mubarakah fi syahril muharram. Al-Fatihah. Sakitu anu kapihatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All right.